Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasadayana dulur-dulur ulah hilap like sareng subscribe na video ceramahna di channel Ajengan Aheng. Ibadur Rahman. Dina ieu saha simkuring bade ngadugikeun bab kepemimpinan di rumah tangga. Salaku suami bagi seorang istri terlebih dahulu harus mengetahui hak dan kewajiban. Oleh sebab itu, selaku mukmin, selaku muslim, sebaiknya jauh-jauh hari belajar tentang aturan-aturan rumah tangga sebelum akad nikah. Karena banyak yang berumah tangga tetapi gagal. Gagalnya kenapa? Karena rumah tangganya tidak nyaman, banyak permasalahan, ketidakcocokan, bahkan mungkin banyak fitnah dan malapetaka sehingga mudah bercerai atau talak. Kalau bercerai itu takdir Allah karena istri atau suaminya meninggal, maka rumah tangganya bisa putus dengan cerai. Tetapi kalau pisah hidup, kedua belah pihak masih hidup, suami dan istri masih hidup, terus rumah tangganya berpisah, maka itu talak atau jatuh talak. Itu untuk hukum di bab rumah tangga atau munakahah. Jadi untuk membangun rumah tangga itu pintunya diawali dengan akad nikah dan untuk membubarkannya dengan talak bagi yang masih hidup kedua belah pihaknya. Selanjutnya, fungsi dari munakahah itu di dalam syariat Islam, Rasul bersabda, an-nikahu sunnati, bahwa pernikahan itu menjadi sunnahnya Nabi atau sunnah ajarannya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagi siapa saja yang menolak terhadap syariat ajaran Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, kata Nabi, palaisa mini, bukan termasuk umatku atau golonganku. Di dalam agama Islam, rumah tangga itu hukumnya menjadi wajib karena untuk menyempurnakan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Statusnya beda, yang belum berumah tangga dan yang sudah berumah tangga. Sampai kata Nabi, pahala dan ajran atau ganjarannya pun oleh Allah dibedakan. Yang masih single belum sempurna beramal ibadahnya kepada Allah, atau mungkin sholatnya yang masih single atau masih munfarid sendiri itu setengahnya dibandingkan dengan sholatnya bagi muslim dan mukmin yang sudah berumah tangga. Itu dalam
masalah pahala atau ganjaran. Selanjutnya, bagaimana pelaksanaan hukum nikah menurut contoh Nabi atau syariat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka jenis pernikahannya oleh Nabi disebut jawad al-baulah, yaitu pernikahan yang memakai sistem khitbah nikah, bisa dimulai dengan bertunangan, terus akad dan khutbah nikah, tetapi bisa juga yang langsung akad nikah. Bagi yang bertaaruf dulu, saling kenal mengenal, itu diharuskan sebelum menyesal di kemudian. Tetapi masalah jodoh itu rahasia. Terkadang di luar kehendak kita. Berhubungan dengan jodoh, pasangan hidup, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menyatakan di dalam surah Ar-Rum, surah ke-30, ayat ke-21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Al-ayat. Terjemah ayat dengan bahasa Indonesia, yaitu di antara tanda-tanda kebesaran Allah, dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah itu Allah menciptakan manusia itu berpasangan, yaitu antara jenis kelamin laki-laki muzakkar dan jenis perempuan atau wanita mu'annas. Jadi bahasa di hewan itu bisa disebut jalu jeung bikang. Aya jaluna, aya bikangna. Ini untuk bahasa Sunda, orang Sunda. Selanjutnya, pasangan manusia itu dari jenis laki-laki dan dari jenis perempuan itu agar kamu cenderung dan merasa tentram kepadanya, maksudnya ketika seorang laki-laki hidupnya menjadi tentram, menjadi sakinah apabila sudah mempunyai pasangan hidupnya. Dan wanita pun atau perempuan pun akan merasa tenang dengan mempunyai suami sebagai pasangan hidupnya, bisa menjadi tempat berlindung. Dan dia atau Allah Subhanahu wa Ta'ala selanjutnya menjadikan kedua pasangan tersebut diberi rasa kasih dan sayang. Mawadah. Sesudah sakinah yaitu mawadah. Mawadah itu cinta. Diberi cinta. Kenapa diberi cinta? Karena cinta itu rasa menyukai pasangannya, laki-laki menyukai istrinya dan istrinya menyukai suaminya
supaya rumah tangganya langgeng. Jadi cinta itu bisa melanggengkan rumah tangga. Tetapi hasilnya positif. Sebaliknya kalau rumah tangga diikat tanpa rasa cinta, inilah yang menyebabkan banyak kegagalan atau rumah tangganya bisa pekat di tengah jalan. Cinta itu sangat besar mempengaruhinya. Makanya kata Allah itu kalimatnya mawadah. Diberi rasa cinta. Cinta itu untuk melanggengkan perjanjian akad nikah atau menjalankan rumah tangga. Jadi cinta itu sangat berperan. Kalau rumah tangga tanpa ada cinta, ini berbahaya. Banyak perselingkuhan. Mungkin perceraiannya juga bisa cepat. Karena cinta itu harus dibangun. Tetapi cinta yang didasari oleh keimanan. Bukan cinta yang didasari oleh hawa nafsu. Mohon maaf kalau cinta yang didasari oleh hawa nafsu, apa bedanya dengan binatang? Tetapi bagi seorang muslim dan mukmin itu cintanya didasari oleh keimanan. Mawadah. Sakinah, mawadah, yang terakhir warohmah. Rohmah itu saling menyayangi. Cek orang Sunda mah saka nyeri saka perih. Jadi yang lahir dari warohmah itu nyaah. Kalau tadi cinta itu terbatas. Cinta itu terbatas. Kekuatan cinta itu. Bahkan ketika ada istri yang lebih cantik. Atau mungkin wanita di luar istri kita lebih cantik, banyak yang tergoda laki-laki. Kabita ku kembang berem. Kebanyakan rumah tangga itu pecah akibat suaminya selingkuh lagi. Karena terpincut atau tergoda oleh wanita yang lain lebih cantik daripada istrinya sendiri. Itu cinta itu bisa rusak, bisa hilang, tidak abadi. Makanya kenapa ditutup dengan kata warohmah? Karena rumah itu kanyaah. Kanyaah itu seperti seorang ibu kepada anaknya. Sekalipun anaknya bedegong, pika sebelen, tetap nyaah. Nu jadi indung, karena itulah warohmah. Jadi warohmah itu tidak dibatasi dengan apapun, sehingga membuat langgengnya rumah tangga apabila sudah mempunyai rasanya antara suami dan istrinya. Kalau suami dan istrinya tidak mempunyai rasanya cuman cinta saja, cinta itu bisa hilang besok kapan, atau mungkin ya sebentar kekuatan cinta itu. Karena cinta itu tidak yang abadi. Tapi kalau kanyaah itu oleh Allah dipitrohkan, kanyaah itu bisa langgeng. Sabedegong-bedegong na budak. Karena jadi indung moal leungit kanyaah. Ya masalahnya warohmah. Jadi warohmah teh kanyaah. Nah, rumah tangga kalau sudah tidak ada kanyaah, otomatis di antara keduanya akan mudah hancur. Suaminya kalau setenya ada ke anak yang pamajikanna bakal telengas. Culewas ka mana galau kumaha hayang manehna. Istrinya pun akan nekat meninggalkan anak dan suaminya kalau sudah tidak ada kanyaah. Bakal nekat. Da eueuh kanyaahna. Jadi rasa yang paling istimewa dan yang paling mahal itu ketika mempunyai kanyaah atau warohmah. Itulah yang mendasari untuk berumah tangga atau menjalankan munakah.
Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi zalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Maka kata Allah, ya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum-kaum yang berpikir. Jadi kalau rumah tangganya tanpa dasar ilmu, tanpa dasar iman, ya itu cuman menjadi cupar kewajiban atau menjadi tradisi dan budaya, tidak menjadikan amal ibadah. Itu dasar-dasar sebelum menjalankan akad nikah, diberi oleh Allah fitrah, dan rumah tangga itu bisa menjadikan sakinah, mawadah, warahmah. Selanjutnya ketika kita masuk di awal gerbang rumah tangga atau munakahah, maka oleh Allah dikatakan diawali dengan akad nikah, perjanjian antara suami dan istri, terus ada yang menikahkannya, terus ada saksi. Kahiji rukun nikah aya 5. Panganten lalaki, panganten awewe. Tuluy bapana nu ngawinkeun, wali disebutna. Tuluy saksi, ini harus ada saksi dari kedua belah pihak, baik dari pihak pengantin laki-laki atau pengantin istri. Ini syarat. Yang kelimanya ijab qabul. Ijab qabul, perjanjian serah terima janji pernikahan. Ijab qabul. Yang kelima, itu rukun nikah. Selanjutnya ketika sudah melaksanakan janji ikrar, maka posisinya berubah. Untuk seorang laki-laki menjadi suami, arijalu qawwamuna 'ala nisa. Laki-laki itu menjadi pemimpin bagi istri, bagi wanita di dalam menjalankan rumah tangga. Tetapi bagi seorang wanita itu akan berubah. Yang tadinya diwajibkan taat kepada ayah dan ibunya, ketika sudah akad nikah maka berpindah taat dan patuhnya kepada suami. Inilah yang merubah ketika sesudah akad nikah. Yang dulunya seorang anak itu surganya di bawah telapak kaki ibunya, jadi nanti ibunya yang akan mempengaruhi anaknya mau dibawa kemana, mau dibawa ke surga atau ke neraka. Sesudah akad nikah, maka yang merubahnya adalah suaminya. Apakah suaminya mau membawa ke surga atau ke neraka? Makanya neraka dan surga itu di tangan suaminya ketika sudah akad nikah. Ini aturan Islam yang harus dijalankan dalam berumah tangga. Selanjutnya, kewajiban suami yang pertama, kata Rasulullah, memberi ilmu kepada istri. Dikarenakan di Indonesia, sang suami itu tidak membawa bekal ilmu ketika sudah berakad nikah. Makanya banyak suami yang melepaskan tanggung jawabnya, tidak memberikan ilmu kepada istrinya. Ini pelanggaran berat dalam berumah tangga. Solusinya bagaimana? Kalau kita tidak mampu memberi ilmu sendiri, maka ajaklah istri ke majelis-majelis taklim, pengajian atau pengawasan.
supaya kewajiban kita ada yang mewakili. Ini kewajiban suami. Bahkan di dalam ilmu Islam, bab tentang memberi ilmu kepada istri itu yaitu supaya makrifat kepada Nabi Muhammad SAW. Harus dimakrifatkan kepada Nabi Muhammad SAW. Itu bab memberi ilmu yang pertama, pasal pertama itu mengenalkan Nabi Muhammad kepada istrinya. Kewajiban suami yang kedua, wakulu wasrobu, memberi minum dan makan dengan rezeki halalan toiban, dengan rezeki yang halal dan toib. Itu kewajiban suami yang kedua. Kewajiban yang ketiga yaitu menutup auratnya, memberi pakaian. Libasuhut taqwa. Kalau bisa, berilah pakaian supaya menutupi auratnya menjadi takwa kepada Allah. Tong dipangmolikeun lek mong, lek cing. Atuh eta mah ngombar aurat. Jadi almar'atu auratun. Ari pamajikan teh, ari wanita teh, ari istri teh aurat. Kata Rasulullah, tutupilah auratnya, berilah pakaian yang menutupi auratnya. Tong loba gaya. Kok mau aya nama awewe teh marake kolor, kegaloyangan ka warung. Nah, ini bertentangan dengan kewajiban. Dan suami yang membiarkan istrinya keluar rumah make legging, make kolor, make lekmong, hukumnya dayus. Menjadi suami yang dayus. Ketiga, yang keempat, ngimahan cek orang Sunda mah, membuatkan rumah untuk tempat tinggal. Bagaimana kalau belum mampu atau ngontrak-ngontrak, nyewa-nyewa? Pokoknya mah ngimahan we. Ulah ditenan dina tenda gong liting atuh. Itu kewajiban yang harus ditunaikan bagi seorang suami kepada istrinya. Tah nu kalima kakara ngaheesan nyarean. Ngan dina palebah nyarean mah geus kideng teh heula. Terkadang nu kahiji sok ditukerkeun jeung nu kalima. Aya kalana ngelmuana mah teteh hanteu, diheesan mah geus teu heula teteh. Ya pelanggan. Secara tartil kewajiban suami itu terbagi menjadi 5 terhadap istri, itu kewajiban. Dan hak suami itu ditaati oleh istrinya, tetapi ada batas. Sang suami ketika memerintahkan kepada istrinya dalam perkara hal-hal yang ma'ruf, la ta'ati fi maksiati li khalqillah. Karena tidak ada ketaatan ketika bermaksiat kepada Allah. Sekalipun siapapun itu, orang tuanya atau suaminya menyuruhnya untuk bermaksiat kepada Allah, tolak. Jadi ada batasan. Suami juga ketika memerintah kepada istrinya harus berdasarkan makruf, kebaikan, dalam kebaikan. Lamun salaki ditah maok nog, maok bonteng, ditah nyopet montong digugu, ditah masang togel montong digugu. Haram. Sekarang banyak pelanggaran dalam rumah tangga. Banyak suami yang menjadi Firaun. Kabisa nate ngajajah ke pamajikan, menjajah kepada istri. Kenapa banyak Firaun di Indonesia? Kalau dulu Firaun itu pemimpin Raja Mesir, Ramses II, di rumah tangga pun juga, di keluarga pun juga suami banyak yang meniru kelakuan Firaun.
Apa saja kelakuan Firaun, suka menjajah rakyatnya, menjajah Bani Israel semena-mena, segala macam perkara, baik halal maupun haram, Firaun tidak pandang bulu. Kalau suami semena-mena terhadap istri bertindak, sama saja dengan Firaun. Nah, ini hati-hati. Rumah tangga kita itu mau dibawa kemana? Maka dalam rumah tangga itu banyak ibroh, pelajaran, dan contoh-contoh dari mulai Nabi Adam alaihissalam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, pernikahan di dalam Islam itu dicontohkan dengan Nabi Adam dan Siti Hawa. Rumah tangganya seia sekata, satu visi, satu misi. Sarenak sa igel, sabobot sapi hanean, kacai jadi salewi, kadarat jadi saloga. Sepakat keduanya, atau dalam bahasa konteks organisasi, satu misi, satu visi. Itu rumah tangga Nabi Adam alaihissalam dengan Siti Hawa. Yang kedua, rumah tangganya Nabi Nuh alaihissalam dengan istrinya. Dan nanti melahirkan anak, si Kan'an. Suaminya menjadi hamba Allah yang soleh, yang takwa. Tetapi istrinya buntamul, mau karep sorangan. Nah, inilah di dalam rumah tangga ada yang suaminya soleh dan takwa, ada istrinya anu bangkar wara, buntamul. Seperti rumah tangganya Nabi Nuh alaihissalam. Ditambah dari boga budak liwar, si Kan'an. Kita sholat mumul, kita ngaji mumul, kita jumaahan mumul, kita saum Ramadan, kakak ngagodin. Kakolot, sok nipu, ditita hararese. Ya iyalah, hasil dari rumah tangga, turunan, atau disebut keturunan Nabi Nuh alaihissalam seperti si Kan'an itu bukan anak yang soleh, tetapi anak yang liwar alias buntamul, budak durhaka. Contoh yang kedua. Tetapi Nabi Lut alaihissalam dengan istrinya sekalipun sama dengan Nabi Nuh alaihissalam, suaminya soleh dan takwa, istrinya durhaka, buntamul. Tetapi anak-anak Nabi Lut alaihissalam salihah. Ini yang membedakan dengan anaknya Nabi Nuh alaihissalam. Kalau anaknya Nabi Nuh alaihissalam si Kan'an buraung, kalau anaknya Nabi Lut alaihissalam salihah. Terus contoh yang ketiga, contoh rumah tangganya Siti Asyah dengan Fir'aun. Ini kebalikannya. Istrinya solehah, salakina bangkar wara, baung bedegong buraung. Eta si Fir'aun atau si Ramses II. Ini tipe suami yang durhaka kepada Allah dan tipe istri yang solehah. Ada rumah tangga yang seperti itu. Contoh di dalam Al-Quran. Contoh yang ketiga dalam berumah tangga. Contoh yang keempat oleh Allah disebutkan di zaman Nabi Muhammad SAW seperti rumah tangganya Abu Lahab dan Ummu Jamil. Ini lebih parah ya. Nu kaopat lebih edan ya. Salakina Abu Lahab provokator, sarakah ongko, tukang majegan,
tukang minta japren, tukang minta oteng, tukang minta pajak. Pamajikana Umu Jamil, sarua, tukang gibah, provokator ongko, tukang gosip, Umu Jamil. Jadi jika cidu jeung rahak, Abu Lahab jeung pamajikana. Ya teh nu kelo jeung nu burung rumah tanggana teh. Wah lamun urang boga tatangga jika nu kieu riwah liar. Deket jeung nu kieu mah. Jika rumah tanggana Abu Jahal jeung Umu Jamil, salaki jeung pamajikanana araredan. Ya contoh anu saya anu goreng di dalam berumah tangga. Nah, ini yang dikatakan oleh Rasulullah, suaminya dayus, wanitana nusyuj. Jadi nu dayus jeung nu nyusyuj. Dua nana moal dibere, sengitna acan ngamo surga. Diharamkeun ku Allah, ngamo sengitna surga nu dayus jeung nu nusyuj. Terus ayeuna dongeng. Dina telenovela. Dina sinetron seperti Romeo jeung Juliet. Ditarutan teh. Ku barudak ayeuna mah percintaanana teh. Romeo jeung Juliet teh. Padahal teh nyontohan teu cenah teh pagawean tukang jinah, tukang maksiat ditarutan. Bagaikan Romeo dan Juliet, tukang jinah teh nu kitu teh. Gaweana teh si Romeo jeung si bobogohan we. Poho dahar, poho nginum. Salat henteu, da urang Kristen pupuni ngaji Quran mah. Tahajud komo da teh nyahoon. Saum tara. Tapi ya loba penggemar umat Islamnya. Percintaan Romeo dan Juliet. Padahal itu nu kieu patut teh nu kieu teh nyelakakeun teh. Contoh nu pang teucrek na Romeo jeung Juliet teh tukang jinah teh tukang maksiat. Si Romeo jeung si Juliet teh. Cenah tipu daya iblis jeung dajjal berhasil gitu. Jadi rumah tangga teh hayang jiga Romeo jeung Juliet tungtungna naon bunuh diri dua anak. Bunuh diri teh kok mau cek Rasulullah mah ngaruksak umur, hukumna ge dolim. Umat Islam lamun bunuh diri batal sahadatna ge. Jadi suluh neraka salilana ge. Ieu rek ngabahas masalah bab rumah tangga. Montong hayang gablok cita-cita Lepika seperti Romeo jeung Juliet percintaan teh montong umat Islam teh. Keur mah urang kafir ongkoh deui ditarurutan ku marane. Araraneh nya teh. Umat Islam Indonesia mah. Sok tipalalik. Ya selanjutnya percontohan dalam berumah tangga dalam masna wasulasa waruba'a dalam rumah tangga yang bernyandung nu rapi anu layeut maksakeun tapi eta oge seperti rumah tangga Nabi Ibrahim alaihi salam mempunyai istri dua Siti Sarah dan Siti Hajar tetapi kedua istrinya tetap menjadi istri yang salehah dan Nabi Ibrahim pun juga menjadi imam yang salih dan takwa. Ya lah, entong diturutan hese. Hiji wae ge teu kaurus montong hayang dua. Bisi jadi dayus maneh tong maksakeun. Ya. Berat ngabingping rumah tangga teh lain perkara nu enteng. Keur para suami saur Rasulullah eta teh pilihan lamun mampu masna dua wasulasa tilu Rubah 4, leuwih teu 4 mah lain sunah Rasul. Rek nurutan hayang subur maneh pamajikanna 8. Lain umat Kanjeng Nabi Muhammad. Rek kiai, rek ajengan, rek habaib gablek pamajikan leuwih teu 4 lain umat Kanjeng Nabi. Ya nu ngomong ajengan aheng nya. Keur sararea sebab ayeuna geus loba penyelewengan. Kawin isuk, cerai sore dipake kaulinan rumah tangga teh. Sakral ya rumah tangga teh.
Ya bab rumah tangga. Jadi kewajiban suami terhadap istri dan hak suami oleh istri pun juga. Ketika ingin ditaatinya terbatas. Jangan semena-mena. Kebanyakan banyak pelanggaran. Banyak suami yang menjadi Fir'aun. Oh, kok sedia ke Fir'aun mana tetapi kelakuannya diturutan asal pajajah pemajikan. Fir'aun teh gitu, tukang jajah. Fir'aun teh. Karena istri itu bukan jajahan. Istri itu pasangan hidup. Batur hirup, itu namun bisa jadi batur ibadah. Seperti Nabi Muhammad SAW dengan Siti Khadijah. Siti Khadijah itu bukan cuma teman hidup, tetapi teman seperjuangan, teman ibadah di dalam menegakkan agama Allah. Sampai hartanya habis oleh Rasulullah dipakai untuk berdakwah dan berjihad di dalam fisabilillah. Itulah istri yang menjadi teman seperjuangan. Jadikanlah istri kita juga menjadi teman ibadah. Atau ulang halang-halangan init ngaji, dari init usaha mah di jurung-jurung, malahan didoakan lamun rek init ngaji teh sok ngariung. Kumaha isukan pacan boga beas. Budak rek init sakola can boga ongkos. Pan itu teh kitu biasana teh. Rek init ngaji mah. Lamun rek init usaha mah 3 bulan ge teh ditanyakeun, cing ketol pakeun bae teu balik oge da keur usaha. Ngarangke mantog ngagoblok. Duit sagede pantok. Pan kitu, aing ngaji mah hayo we ngaji ngapeuting. Pan maneh ge dahar ngapeuting. Pan nginum ge maneh ngapeuting. Pan usaha lagi urang ge ngapeuting. Tong protes lamun salaki getol ngaji. Sok licik ya sok pinter konek ai palebah ngaji ngapeuting sok diprotes ka salaki teh. Ai usaha ngapoe ngabetem maneh mah. Ya keur para istri-istri mujahid ya ajengan aheng ya rek ngomong. Dengekeun ku sararea, hei para istri-istri para mujahid. Wasiat ti ajengan aheng. Sabab dia loba salaki anu susis sieun ku pamajikan. Suami takut istri bahaya atuh manang tong agama teh. Namun para mujahid eleh ku pamajikan. Kalaka komis baplang maneh teh. Awak jangkung gede, bedegel, pereup sagede rantang, pamajikan maneh mah eleh. Dina hal ketaatan kepada Allah. Ya penyakit yang mata teu maju wae, tenang teu wae agama Allah teh. Kulantaran para suaminya susis, banyak yang takut istri. Jika parsiso maneh mah. Eleh ku pamajikan. Salahnya kewajiban istri terhadap suami. Selama suami memberi perintah dalam ketaatan kepada Allah, dalam kemakrufan, maka tau'an au karhan, baik suka maupun terpaksa, harus taat kepada suaminya. Ini ada kisah. Tetapi bukan umat Nabi Muhammad SAW. Ada suami yang soleh dan istrinya solihah. Suatu saat berpesan kepada istrinya, Nyai, akang rek angkat, omat ulah keluar ti imah, satungtung akang can balik. Karena di Arab itu usahanya merantau, berdagang. Terus sorena datang tamu. Diparengkeun salakina geus ini teh. Assalamualaikum cek tamu teh. Nyai, kami teh kapiwarangan ku keluarga Nyai. Wirehna pun beang teh inung Nyai teh gering wales, gering ripuh. Atur nuhun abdi parantos diwartosan. Insyaallah upami caroge parantos wangsul engke bade ngalayat ka pun biang. Poe kahiji.
Poe kahiji can mulang salakina teh. Poe kadua isukna deui datang deui tamu. Assalamualaikum. Jawab ku istri anu solehah teh. Waalaikumsalam. Cek eta tamu nyai kami teh kape warangan deui ngadugikeun ka nyai ayeuna teh indung nyai teh keur sakarat. Wayahna nyai teh kedah wangsul diantosan ku pihak keluarga. Macak istri nu solehah teh tadi. Hatur nuhun parantos diwartosan pun biang teh ayeuna nuju sakarat. Insya Allah saupami cara ge parantos wangsul kami rek ngalayan kapun biang. Poe kadua. Poe katilu datang deui eta tamu ngebejaan nyai cina indung maneh teh ayeuna mah geus maot. Sararea nungguan sameme dikurebkeun bisi hayang heula ningali jasadna. Hatur nuhun abdi parantos diwartosan pun biang parantos ngantunkeun. Insya Allah saparantosna caroge wangsul kami rek ngalayan rek ziarah kapun biang. Diparangkeun salakina teh poe katilu balikna peuting atuh poe kaopat kakarek eta teh budak nu solehah teh jeung salakina bisa ziarah jeung takziah ka keluargana. Ieu teh pernah kejadian di Jazirah Arab teh nepi ka genjleung ear. Teu ngarti cenah cek tetanggana, cek tukang gosip, cek ahli bisik-bisik tetangga. Kalaka we ahli pangajian, kalaka we jilbabna ngarumbai dibergoh make cadar. Nah, cenah teu gablek pikiran, inung maot oge nepi ka teu daek nepungan cacakan di bejaan. Iyalah. Yuwas wisu pisudurinas minal jinni wal insi. Urwas harewos di bangsa jin jeung manusia anu negatif. Terjadi fitnah ketika seseorang menjalankan hukum rumah tangga. Tetapi kata Rasulullah, "Hei sahabat, ketahuilah oleh kalian yang tadinya ibu budak awewe eta rek di presto ku Allah, rek di beuleum ku Allah, dipindahkeun nu tadina di sijin dipindahkeun ka iliyin. Gara-gara naon?" Saur Rasulullah teh, gara-gara eta awewe teh taat kanu jadi salakina. Tak kitu hadisna sawae heuy. Cek jelema mah teu kaharti. Di luar nalar, di luar akal. Tapi ketika menjalankan ibadah, tong cukup ku akal, tong cukup ku nalar, pakai keimanan. Ketika orang taat menjalankan perintah Allah jeung Rasulna, penilaian Allah, ponisan Allah beda jeung ponisan makhluk. Cek jelema mah cenah. Kalah kawe ahli pengajian, tukang salat. Di bejaan, indungna geuring, nepi ka maotna, nepi ka teu ngalayan komo mun teu di bejaan. Ajaran naon cenah eta kitu teh cek manusia mah. Makanya umat Islam itu harus tahu dalil, harus tahu perintah dari Allah dan Rasulnya. Seperti apa syariat itu harus dijalankan. Supaya tidak terganggu oleh fitnah-fitnah yuwaswisu. Ini terjadi dalam rumah tangga. Kata Rasulullah, ketahuilah hai para sahabat. Inungna nu tadi narek di balam ku Allah teh. Dititah eta malaikat pinahkeun cenah eta teh. Inung budak nu itu teh. Ti sijin ka iliyin, tina tempat siksaan kana tempat istirahat. Naon sababna? Akibat ketaatan anu jadi budakna, anu jadi salakina berdasarkan perintah Allah dan Rasulna. Pan ayana mah tong borok mah dicarek oge. Kaluar ti imah teh sangeunahna we. Loba aing awewe nu kaluar ti imah teh nyahoan salakina. Luas leos ka itu ka dieu. Ya pelanggaran berat, pelanggaran total bisa jadi nusud. Sakali deui awewe nu nusud teh kaluar ti imah
tanpa aya izin salaki. Betak mah barokah rumah tanggana teh pasea we tuluy awet raja. Loba masalah, loba penyakit kusabab naon? Syariat rumah tanggana teu dijalankeun. Hak jeung kewajibanna teu dijalankeun. Hadis Rasulullah menerangkan. Ada seorang anak yang ibunya meninggal. Nu tadi rek di presto, rek di belum disijin, disiksa ku malaikat Jabaniyah, terus dipindahkeun sa Rasul. Gara-gara naon? Gara-gara ketaatan anakna kalau jadi salaki. Terus ketika ibunya meninggal, ayahnya meninggal, ada seorang anak yang berzina, maka kata Allah, malaikat, antar cenah eta indung jeung bapana, cina mangul batu neraka, batu nu panas neraka. Maka tadi geroan, mayit, udang maneh. Nu tadi keur istirahat teh, mustarihun teh. Digiringkeun ku malaikat Jabaniyah, pango cenah eta batu. Malaikat cek eta mayit teh nyarita. Dosa naon cenah kami ka Allah beti tama mangul batu panas. Poe tadi budak maneh jinah di kebon awi. Jinah sisi leuwi, jinah sisi pantai. Jinah sisi wahangan. Jinah dulu poe. Dina hanapeun sasak jalan tol. Dina hanapeun got jinah. Tah saur Allah dosa jinah anak maneh ge kabawa kalaknat. Tah pango cenah. Lahun cenah ta batu panas. Nepi ka iraha, nepi ka lebur kiamat. Tetap lamun urang gablek ka nyaah ka indung jeung bapa sia motong jararina. Dosana tingali indung bapa maneh ka babawa. Sanajan geus maot kita mamangul batu panas. Kudu gablek ka nyaah sia ka kolot. Hadisna saha itu Rasulullah. Jadi dosa anak kalau jadi indung bapa mah mapegat. Sabalikna, lamun budak anu soleh engke bisa nyapaatan ka indung bapa. Ieu bab rumah tangga ya, bab turunan ya. Kasaha bae. Sing nyaah ka indung bapa. Ketika orang berbuat kebaikan, maka indung bapa ge cepretan barokahna. Rasulullah nerangkeun. Tiap malam Jumaah gambaran dunya ditemongkeun ke ahli kubur. Tiap malam Jumaah. Ahli kubur tingali. Gambaran dunya ya. Anak incu maneh. Ditingali teh eta anak incuna aya nu keur gigitaran, nu keur gaple, nu keur kieu-kieu, nu main selawat, main Mobile Legend, nu keur mabok, nu keur narkoba, nu keur ngusep, nu keur mengbal. Wah, pokoknya mah katingali tah. Sebab nu ngarekamna malaikat. Nu nyotingna malaikat, tah tingali atuh jerit eta teh. Ahli kubur teh, indungna jeung bapana teh. Sarjang nyai areureun cenah sia tina maksiat teh. Geura eureun, geura tobat, geura insaf. Ngajarita teh kitu ngan ku jejawir jelema nu hirup di alam dunya mah teu kadenge. Eureun cenah sia maksiat ka Allah teh. Gitu. Jawaban ti ahli kubur teh. Ongkos ieu teh nya cenah ka indung bapa pansok dikiriman wae Yasin. Tapi sia mah gapleh teu eureun. Masang togel teu eureun, mabok teu eureun, jinah teu eureun, macur teu eureun. Eureun atuh nya ka kolot. Iyalah, korupsi teu eureun sia mah ongkonya ka ai unggal malam Jumaah sia mah Yasinan terus. Korupsi teu eureun sia oteng. Iya. Mun berkaitan dina hukum rumah tangga anak jeung bapa jeung indung teu pegat saur Allah. Can nepi ka lebur kiamat. Sabalikna lamun anak incuna ditingali teh keur salat, keur ngadoa, keur zikir, keur maca Quran, keur maca shalawat. Kumaha eta ucapan si ahli kubur? Dawamkeun, istiqomahkeun, terus nitah istiqomah. Ngarasa bunga si eta ahli kubur,
ningali anak incuna keur migawe amal soleh. Titah istiqomah, titah dawam. Yang mengaji dibere materi nu rada luhur saeutik eureun. Mending mana eureun ngaji jeung eureun ngarokok? Mending eureun ngaji daripada eureun ngarokok. Kumaha? Ongkos teh lo makanya ka indung jeung bapak teh. Ahli kubur ayeuna ngajerit. Ningali anak incuna nyeun maksiat ka Allah. Tapi ahli kubur ngarasa bagja jeung bunga ningali anak incuna keur ibadah ka Allah. Keur berbuat amal soleh tiap malam Jumaah ieu ditemongkeun gambaran dunya ka para ahli kubur samemeh hancurna kiamat. Yalah nu terjadi dina bab hukum rumah tangga. Jadi budak mah beunang di kumah mah pekat nepi ka akhirat oge dihisabna teh turunan mah. Tinu jadi indung jeung bapana moal bisa pekat. Hati-hati sok aya lamun nyaah ka indung bapa. Rek nu hirup, komo hirup keneh mah. Cing loba silaturahmi. Cacakan geus maot teh kudu loba didoakeun. Tapi omat ngadoa terus-terusan maksiat terus-terusan. Teu ceuk sia mah. Orang atuh maksiatna. Are nyaah ka indung bapa. Karonya nu geus maot almarhum. Dalalaja eta teh. Ningali yang dibahas kieu teh. Salajengna hak istri, tapi kewajiban istri taat ka salaki, salaki marentahkeun dina bab ma'ruf, dina bab kebaikan. Istri itu gawena naon? Namprak jeung nangkarak. Ari masalah nyeuseh, nyangu, ngumah wadah ngepel, eta teh kewajiban nu jadi salaki. Tangan urang teu arapaleun. Salaki teh jadi Firaun. Mun balik ka wete naon gawe cenah yeuh. Kepeleun, seseuheun. Apana kita kewajiban maneh teh? Kewajiban salaki teh. Nyangu nu kararitu teh. Ieu bab rumah tangga ieu. Awewe mah ngan saukur namprak jeung nangkarak. Kewajibanna. Sakalina ieu keur para lain rek meunangkeun awewe aing mah lain. Ieu rek meunangkeun syariat Islam. Ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha lamun awewe mantuan usaha kanu salaki, tanyakeun heula. Eta teh dititah ku salakina, lamun dititah berarti ngajayah teh salakina. Lamun karidoan manehna berarti rek sedekah kanu jadi salakina. Ucapkeun ke urang. Nyai nuhun pisan. Akang geus dibantu ekonomina dina rumah tangga. Nyai usaha, mantuan akang nyai sedekah. Nganuhunkeun montong era urang nganuhunkeun kana jadi pamajikan sebab gede jasana. Da kewajiban keur manehna mah jeung hak manehna mah kan geus aya pasal-pasal. Ngan saukur awewe mah namprak, menta jeung nangkarak. Yang egang sakitu. Lain cawokah ieu? Ieu syariat Islam ieu. Kudu dibejakeun. Ulah ngadolimi ka awewe teh sabab Rasulullah ge teu meunang. Allah ke moal ngajak ngomong, moal ngareret-reret acan ka lalaki anu ngajajah ka pamajikanana. Ngarampas kana hak ka pamajikanana. Para rasup ka surga. Teu hayangeun Allah menatapna oge. Hati-hati keur para suami berat. Tugas salaki teh. Iyalah aturan Islam, iyalah aturan Rasulullah. Jadi hak istri itu kepada suaminya ngan saukur menta. Bahasa Sunda nama namprak. Jeung nangkarak nyangegang sakitu. Di mana laki hayang kajian luhureun onta cek Rasulullah layanan bisa dilaknat ku malaikat. Kajian keur capek, kajian keur nyangu, kajian keur naon. Di mana pamajik salakina Noel. Nyai urang semeknon buru-buru. Kudu dilayani. Lamun teu malaikat ngakna satungtung teh lalakina didawan deui. Sabab naon saking ku berat-beratna tanggung jawab salah. Tak loba awewe nu dilaknat ku salakina. Maneh mah atuh dari tetangga di layanan salaki tamongan. Oh kejadian. Ieu bab rumah tangga. Kade para ikhwan
mukmin muslim sebagai pemimpin. Ari jalu qawwamuna 'ala nisa. Kudu jadi pamangpin anu sajati, lalaki langit lalanang jagat. Saur Rasulullah dina hadis lalaki kudu beda jeung awewe. Lalaki mah saluhureun awewe. Pamimpin. Muslim anu kuat leuwih dipika cinta ku Allah daripada muslim anu lemah. Mukmin anu kuat leuwih dipika cinta ku Allah daripada mukmin anu lemah. Ya rek nerangkeun bab munakahat sabab loba pelanggaran. Hak jeung kewajiban. Terus ayeuna hak jeung kewajiban budak lamun urang boga budak. Kewajiban anu jadi budak taat ka indung bapa. Ngucapkeun up atawa ipin atawa we dititah ku indung jeung bapa dilaknat sia ku Allah. Budak durhaka. Ya Al-Qur'an nerangkeun. Budak ayeuna kumaha? Dititah teh. Ngeyel maka indung bapana kepo teh mah nemal-nemal we. Terus carieun dilaknat, bebenyit ayeuna barang karwara. Balelekug ka kolot teh deui. Carumantaka. Jeung aneh di zaman ayeuna mah lain budak sieun ku kolot tapi kolot sieun ku budak. Iyalah. Malapetaka. Iyalah bencana di rumah tangga. Lamun kolot geus sieun ku anak, wah ieu malapetaka. Moal aya tah sakinah mawadah warahmah. Moal. Dijamin moal. Masalah mungkin. Lumara jalela di rumah tangga. Kewajiban menjadi budak teh kudu taat jeung patuh kalau jadi indung bapana. Allah marentahkeun. Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa bil walidaini ihsan. Hei jalma-jalma nu ariman anjeun kudu taat ka Allah, taat ka Rasul jeung kudu hade kanu jadi indung bapa. Jasa nu jadi bapa teh. Teu nyaho naon-naon, hulu dijieun suku dijieun hulu. Keur neangan rezeki nganapkahan nu jadi anak pamajikanana. Wiwirang capek geus dileungitkeun. Kahoream geus diperang. Berjuang berkorban keur nutupan kawajibanana nyiar pangabutuh dina rumah tanggana nyaeta maisah. Nu jadi indung gede jasana keur nu jadi budakna. Teu mimiti di kakandung. Reuneuh atawa hamil. Tuluy nepi ka ngalahirkeun. Satengah paeh teh ngalahirkeun teh. Tuluy nepi ka nyusuan barang penting teu nyaho tunuh teu nyaho naon. Lamun orok engke ngompol dilap. Lamun orok ke modal diomehan. Sing inget. Bukan teripuh teh jadi indung ngurus anak teh. Matak lamun aya anak nu campelak ka indung bapana matak walau pantes rek dilaknat oge. Mane mau bisa ngagantian. Ngabales jasa nu jadi indung bapa. Wow. Cek Rasulullah merupika maneh ngakot indung keur gering ti kutub utara ka kutub selatan jasa nu jadi indung bapaku maneh moal kagantian moal kabeuli moal kabales. Petak nu jadi budak teh kudu hormat tilawat kanu jadi indung bapana. Itulah Allah rek ngamuliakeun kanu jadi indung bapana. Kewajiban budak sing apa? Tah, palebah hak budak kade ya indung bapa. Budak oge sarua boga hak kanu jadi bapana, kanu jadi indungna kade. Sabab budak mah engke lamun dihisab bakal dipanggeunakeun ku Allah. Lamun urang hare-hare ka budak, engke budakna protes ke Allah. Lamun aya indung bapana getol ibadah, saleh jeung takwa ka Allah tapi ngantep ka budakna teu daek amar ma'ruf nahi mungkar. Tuluy dihisab. Hasil panisan indungna bakal ka surga, bapana ka surga, tapi budakna engke protes. Ya Allah, abdi mah alim, asup kana neraka sorangan. Hayang naon atuh maneh? Hayang dibaturan kudu jadi indung jeung nu jadi bapa.
diijabah tadi kabul ku Allah kade budak mah hati-hati mau menangkan indung najeng bapana tapi ketika di pengadilan Allah bakal menangkan nu jadi budak sabab eta teh amanah ti Allah budak teh kade budak teh amanah ti Allah rek dibawa ke mana pak bawahu kumantung indung bapana rek di Islamkeun rek di Nasranikeun rek di Majusikeun rek di Yahudikeun itu kumaha indung bapak sabab budak teh amanah ieu masalahna amanah ieu budak boga hak bahkan ieu budak ketika dihisab lamun ku urang di modalan budak diarahkeun titah jadi hamba Allah titah sakola agama titah ngaji titah masantren hek di modalan ku urang oke budak bakal minta ke Allah dina waktu hisaban ya Allah abdi teh jadi jelema nu taat ke Allah jadi jelema nu takwa ke Allah teh kulantaran gaduh ilmu teh abdi di modalan kudu janten ibu rama alim abdi asup ka surga sorangan hayang jeung indung bapa urang maka saur Allah baik bawa indung jeung bapa maneh ka surga dipangmenangkeun budak rek dina hadena dipangmenangkeun dina gorengna ge dipangmenangkeun hati-hati sabab statusna budak teh amanah euy maneh mah atuh aya budak hayang meuli HP keur Mobile Legend buru-buru dipangmeulikeun hayang meuli sapatu futsal buru-buru dipangmeulikeun hayang motor buru-buru dipangmeulikeun urusan kesenangan dunya mah tapi kan maneh mah teu mikiran budak teh teu dipangmeulikeun Quran teu dipangmeulikeun hadis teu dipangmeulikeun samping teu dipangmeulikeun mukena nu alus nu matak semangatna teu maneh mah teu hayang budak teh sumanget ibadah tapi lamun sumanget ngahayang dibere HP sumanget udar-edar teu daek ngajedog di imah broken home babanya teh betak teu ke arah kawena dabangan dipangmeulikeun we motor kumaneh jam 8 nepi ka can mantok keneh gablek parawan teh jeung teu diteangan deui wah ieu bahaya ieu engke bakal ngagusur teh ka maneh kana neraka kade eta lainnya adulang budak amanah kade budak bakal diantar ku Allah dina hadena jeung dina gorengna ieu dina bab masalah aturan rumah tangga kade keur para Ikhwan Pidin rahimakumullah budak tong diantep tina liwar sabab engke bakal nyelakakeun ka urang tamiang melit ka bitis engke na saur Rasulullah diuningakeun bahwa hak budak kanu jadi indung bapana teh bisa kolot oge anu doraka ti anak bisa lain budak wae nu doraka ti kolot tapi kolot oge bisa doraka kanu jadi anakna nu kumaha kolot anu doraka kanu anak teh nyaeta nu teu ngadidik dina agama anu teu ngadukung dina agama anu teu ngamodalan hayang nyiar ilmu agama anu teu nalingakeun hayang nyiar ilmu agama oke bakal budak ngahisab nakon kanu jadi indung bapana jadi budak kan sarupa amanah ti Allah ya budak rek dikumahakeun saur Allah teh nu pertama indung bapana di mana lamun budak awewe engke dikawin salakina engke di mana engke bermasyarakat pamimpinna engke presidenna rajana khalifahna engke bakal dikagesak ku Allah ieu masalah budak boga hak budak engke bisa ngagebruskeun kana neraka bisa nyait kana surga ya hak budak sing apa kan hak budak kanu jadi indung bapana rek nu mana nu kurang didukung hati-hati budak batak aya pendidikan anak
Di mana budak lahir ka dunya, gubrak ke alam dunya, sambut ku doa. Salamun alaihi yaumal wulida wa yaumal yamutu wa yaumal yub'atsun hayyan. Ya doa ketika budak ragrag di alam rahim ke alam dunia. Di mana geus ditek-tek tali ari-arina adanan. Tina ceuli anu katuhu harewaskeun montong gogorowokan da lain rek ngadanan anu rek salat. Ngadanan orok mah ngaharewaskeun kana ceuli nu katuhu. Ikomahan ceuli anu kenca. Di mana geus saminggu cukuran jeung berengeran. Budak teh di mana geus 3 tahun eta budak papagahan Asmaul Husna. Di mana geus 5 tahun cina diajar kana Quran. Di mana geus 7 tahun cina diajar salat. Lamun 10 tahun can bisa keneh salat, can daek salat, jebrot sukuna. Nganu jadi masalah aya geus umur 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, nepi ka 70 tahun can daek wae salat. Rek kumaha ngakebukna teh. Kalau ka ustad nu digulung gerak ke benyok. Ditenggelan komo ayeuna ku pamuda ayeuna. Budak ayeuna mah loba genggengan. Kirang bara keteng nyepret budakna umur 20 tahun kalau ka didodet bapana. Sakali deui hak budak teh bisa ngagusur kana neraka jeung bisa ngajait mawa ka surga. Eta hak budak urang rek dicokot di mana sakali deui yang nyebutan kasadayana kaum muslimin, kaum mukminin anu baroga budak. Hati-hati budak teh amanah ti Allah. Kewajiban nu jadi bapak jeung nu jadi indung ka budak batasna nepi ka ngawinkeun. Nepi ka ngawinkeun. Geus nepi ka dinya mah kewajibanna masing-masing. Lamun urang boga budak lalaki tuluy kawin geus nepi ka dinya. Jadi manehna tanggung jawabna sorangan. Cupar kewajiban nu jadi indung jeung bapak. Tuluy boga budak awewe dikawin batur, maka pindah tanggung jawabna kanu jadi salakina. Tah kitu. Kewajiban urang ditihapean ku Allah, diamanahan ku Allah budak teh nepi ka batasna teh karawin batasna. Iyalah aturan rumah tangga. Shadaqallahul adzim.